Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun usini wa iyyakum bitaqwallah la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, spesial wengi Jumat ayeuna simkuring sono turindu ngabahas sharing tentang pernikahan. Sok sanaos usia urang geus teu ngora deui nu hadir, dabongan lahirna ti heula. Tapi urang pedar, urang murojaah bisi aya nu salah dina rumah tangga urang. Kukituna urang ninggal deui naluktik deui tujuan pernikahan, pengertian nikah, syarat rukun nikah, jeung sakan kumaha bangun surgana dunya dina rumah tangga. Sok sanaos sim kuring oge masih belajar rumah tangga. Neme 13 tahun na rumah tangga teh. Jeung istri nu kahiji. Alhamdulillah. Nijeng euy nya da takdir mah nu apa ngan sim kuring dugikeun ka ayeuna alhamdulillah masih mampu dimampukeun ku Allah istiqomah janten suami yang setia. Tapi setia teh lain setiap tikungan aya lah. Insyaallah sim kuring hiji istri teh. Itu oge. Nah sim kuring hiji visioner. Sabab ngeunahna boga 2 3 4 teh lamun keur moraken tiap poe diriung ku bidadari. Tapi lamun boga istri 2 3 4 heuk panjang umur geus kolot meureun moal poe teh diriung ku nini iya mending hiji jeung mending kudu adil. Heuk teu bisa leumpang make kursi roda, hiji mah gampang ngadorong lagi. Mun 4 meureun dijajarkeun kos kereta. Tapi lain eta pembahasan urang pedar deui murojaah deui terkait dengan bab munakah. Yang pertama kaitan dengan hukum menikah penting bagi kita. Setidaknya kita menyampaikan kepada anak kita bahwa nikah ini adalah perintah agama melalui firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran yang tadi dibacakan. Sebagian dari tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Makna nikah itu azwaja berpasang-pasangan. Nikah dari nakaha dan azwaja berpasangan. Jadi teu meunang kawin sorangan, kudu aya lawan. Jeung syaratna kudu beda jenis. Teu meunang nikah istri jeung istri, pameget jeung pameget. Meskipun di negara tetangga mereka sudah membuat aturan yang melegalkan menikah dengan sesama jenis, itu bertentangan dengan nilai hukum Allah. Lamun rek nikah mah istri jeung pameget. Eta ge teu cukup istri pameget, kudu sanes mahram, ulah rai rangka, bahkan barorah rai rangka. Pernah nyusu we sarua sasusu. Sanenen sasusu, nah lu sasusu. Jeung sanenen sakao. Abang merakene ceramana. Teu meunang sanajan beda ayah, beda ibu, tapi sapersusuan jadi mahram sususu.
Maka penting dikaji oleh kita terkait kenapa diwajibkan menikah. Karena Allah ciptakan manusia plus lengkap dengan nafsu. Dan menikah ini salah satunya untuk memenuhi kebutuhan nafsu yang diatur oleh agama melalui akad. Maka secara bahasa nikah itu sederhana, yaitu akdun, ikatan, perjanjian dua insan untuk menjalin keluarga, mewujudkan keluarga yang bahagia. Jadi kalau orang menikah sudah dapat dipastikan tujuannya untuk mencapai kebahagiaan. Karena sebagian ulama, Imam Ghazali mengatakan makna nikah itu 4. N, nikmat. Jadi lamun geus kawin bakal panggih jeung kanikmatan. Leres teh teh Bu. Dari bukan geus ngalaman tinggal ngajawab atuh nya. Lamun henteu nikmat berarti aya nu salah jeung nikahna. Bisi teu diri doang, kudu jadi wali maksa nikahna teh kitu. Atanapi tidak memenuhi syarat saksi, bisi meureun salah wali, jadi henteu nikmat nikahna. Kapna karoma, banyak kemuliaan nanti orang yang nikah. Dan juga ayun, derajatnya akan lebih tinggi. Sebab biasanya nunggus kawin teh derajatnya tingginya laku gitu nya. Tapi lamun teu boga istri, teu boga salaki, kan lebaran ditanya teh saha salaki gitu nya, saha pamajikan gitu kan. Lebih dari itu mungkin ditanya keturunan, tujuan dari menikah punya keturunan tos sabriji bati kan sok harus gitu. Tapi lamun urang ditaros tos sabriji bati, salaki ge can boga gitu kan. Sehingga di situ ada hanya hikmah. Orang yang sudah menikah akan diberikan banyak hikmah. Nu tadina teu boga imah jadi boga imah, nu tadi teu boga budak jadi boga budak. Nu tadi teu boga parabot jadi boga parabot. Hikmah dari pernikahan. Jadi pernikahan ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya terkadang banyak orang yang salah menafsirkan tentang ayat perintah nikah. Terutama ayat yang berbunyi fankihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa thulatsa wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Banyak yang memaknai secara tekstual bahwa perintahnya langsung masna, 2. Nikahilah perempuan di antara kalian itu masna 2. Gitu kan secara teksnya. Jadi lamun hiji kene can Islam. Wa thulatsa atau 3. Bahkan ada yang menyebutkan waunya atap cek budak santri madan 2 jeung 3 jadi 5 tuh. Waruba jeung 4 dijumlahkeun jadi dikuatkeun oh nya Nabi ge salapan sakaon. Padahal itu salah pemaknaan. Ada ayat selanjutnya fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tapi jika kau takut tidak mampu berbuat adil, fawahidah. Ternyata oleh para santri ilmu alat bahwa Quran itu luar biasa Ibu. Kalimatnya itu bukan masna wa sulasa, tetapi ada mubtada yang disimpan di akhir atau mubtada muakhar khabar muqaddam. Ieu dijelaskeun namanya. Intina eta ayat teh kuduna teh maknana pangkiu ma tobalakum minan nisa'i wahidah. Jadi nikahilah perempuan di antaramu lah 1. Karena Nabi pun memberi contoh menikah itu 1. Namun setelah wafat Siti Khadijah dengan niat visi dakwah menyebarkan Islam lebih luas, menikahi para janda yang ditinggal suaminya meninggal di medan perang. Janda Bu yang dinikahi. Bahkan istri pertamanya pun janda. Jadi lamun rek 2 3 teh kuduna istri pertama heula tos teu aya, eta baru sunnah. Nyunah Nabi. Banyak yang memaknai istri kahiji ge aya keneh, geus nyangan nu kadua. Nu hiji ge belum tentu bisa membahagiakan, sudah mencari yang kedua. Ini yang salah dalam memahami teks Quran. Maka diluruskan dalam kajian hari ini. Perintah nikah itu pertamanya adalah 1. Tapi bagaimana kalau dia sudah mampu dan siap adil? Boleh. Agama tidak melarang. Hanya yang boleh istrinya 2 3 itu hanya laki-laki. Kalau perempuan tidak boleh poliandri. Kenapa? Bukan dengan iman, cukup dengan akal Bu. Kalau laki-laki punya istri 2 3 tidak merusak keturunan. Jelas bapak nasaha, jelas indung nasaha. Sanajan boga pamajikan 2 3 boga budak 2 di setiap pamajikan ditanya sa bapana Pak Ustaz contoh. Siapa indungna?
mamah A. Siapa indungna? Mamah B cek anak B. Sa mamahna, mamah C cek budak C. Sa bapana? Jelas. Tapi kumaha lamun terjadi istri suamina ya opat. Ditanya budakna, sa mamahna? Sa bapana? Teuing bukan rumahna. Nah ya opat. Maka di sini akal mampu mencerna kenapa laki-laki boleh 2-3 dengan syarat adil, tapi perempuan tidak boleh poliandri karena akan merusak keturunan. Sehingga nanti dalam hal waris pun yang kuat itu dari keturunan garis ayah. Jadi nikah ini diperintahkan oleh Allah. Dan nikah ini ibadah numpang panjangna tepikeun ka ayeuna. Nu geus rumah tangga 20 tahun berarti ibadah geus 20 tahun. Berarti lamun nikah ibadah pasti loba cocoba jeung ujian. Bentuk cocoba ujiannya banyak berupa nikmat maupun berupa kesulitan. Hanya ketika seseorang berkeluarga sesuai dengan Quran harusnya terwujud baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Karena rumah tangga itu naik maka derajatnya akan naik penuh dengan kebahagiaan. Tapi lamun aya di antara urang rumah tangga geus puluhan tahun rumah tangga jeung manehna. Senaya kan? Tapi kalakah menderita, penuh dengan luka, penuh dengan ketidakbahagiaan, penuh dengan sakit hati, berarti eta lain rumah tangga, eta mah rumah duka. Lamun di imah teh garering we, hate jeung fisik lain rumah tangga, eta mah rumah sakit. Minimal puskesmas. Da cek agama mah rumah tangga teh penuh dengan kebahagiaan. Apa bekalnya rumah tangga kebahagiaan? Syaratnya kan 4. 1 lizamaliha, pasangan kita itu supaya bahagia itu lihat kecantikannya, lihat kegantengannya. Itu kan rata-rata begitu. Hanya berbicara tentang cantik, if we are talking about the beautiful, rada gaul saeutik Pak Haji. Ya kabawakeun rarasaning mahasiswi atau kan mahasiswi baheula semester 13 juga. Berbicara tentang cantik atau ganteng itu relatif, Bu. Kalau di wilayah kita mungkin biasanya yang cantik itu yang bersih, yang putih. Bersih, putih. Matakna skincare teh payu produkna sabab harayang bodas. Nu penting beungeut bodas. Bae leher hideung mah. Punten. Itu promosi skincare. Da cantik teh 2, aya cantik fisik lahir, aya cantik batin. Maka yang lebih penting itu adalah cantik batin, inner beauty-nya, akhlaknya. Ya, cantik akhlaknya. Itu yang lebih penting dalam keluarga. Tetapi menjadi syarat kriteria ketika kita ingin mewujudkan keluarga yang sakinah mawaddah rahmah, syarat yang pertama kriterianya adalah lijamaliha. Hanya cantik ganteng itu relatif. Di Papua Nugini, di Afrika nu geulis teh nu panghideungna. Bahkan di tes lagi lamun puting leungit tah eta panggeulisna saking ku hideung. Relatif guys. Di Afrika mah nu panghideungna panggeulisna. Kapangih ayana leungit di nu poek lamun seuri bodas guntuna aya tah. Jadi jangan khawatir dengan cantik karena relatif. Istri kita tercantik di mata suaminya. Ya di suami ya di kita gitu kan. Suami paling ganteng di mata istrinya. Dan cantik itu lijamal itu karena akhlaknya. Dari gelis mah bisa didandanan ibunya. Jadi lamun hayang boga pamajikan gelisnya biayaan modal. Ya. Ulah dibangun. Dijawab. Lamun mahal biayaan sayang we. Nah salaki mu ngabiayaan jang ngagelisan sabab teu dicontohan jang gunana geulis lolobana dangdan geulis teh mun reka onangan. Mata koream salakina ngamodalan. Lamun ngamodalan jang salaki mah balik dangdan teh ieu mah reka onangan we baju teh bumburu-buru mun hejo-hejo tiung teh sarua kajeun nginjeum nu anak. Tapi datang salaki anggar we make daster nu hejo nu soe. Mata Korea ngabiayaan banyak ke lizamaliha karena cantik itu kriteria, tapi definisi cantik itu relatif. Ngancek orang Sunda mah geulis teh teu era dibabawa. Definisi kasep jeung geulis teh teu era dibawa, teu bosen dipelok.
Eta geulis cek sunah. Tos kedua linasabiha, kriteria keluarga yang akan sakinah mawaddah warahmah. Syarat kedua cari calonnya itu yang nasabnya bagus, nasabnya jelas, ibu bapana teh jelas, lain pamanggih teh jelas indung jeung bapana kawin. Harus jelas nasabnya, agama memperhatikan itu. Ya. Nah, tetapi bukan urusan bagus itu karena kayanya, solehnya, bukan. Tetapi jelas nasabnya. Karena kalau soleh, bagus, kaya dan yang lainnya relatif. Ya, nasab. Yang ketiga, lihat. Ternyata Islam mengajarkan lihat juga hartanya, karirnya, pangkat, jabatannya. Jadi lain matre neangan calon salaki anu geus mapan teh. Islam mengajarkan lihat. Karena berkeluarga nanti ada kewajiban menafkahi. Keluarga teh cukup makan cinta, tapi kudu makan nasi. Bahkan aya dina Facebook Pro, ayo marakan bisi marati tuh. Berarti lamun keluarga teu mararakan tereh mati. Lihat karena hartanya. Tetapi berbicara harta di sini bukan asal harta, tapi harta yang halal, yang berkah, yang dicari dengan cara baik, yang digunakan untuk kebaikan. Meskipun hartanya banyak, kalau tidak jelas hartanya tidak akan berkah. Yang keempat, lidiniha. Fadfar bidzatid. Maka yang paling utama itu agama itu. Karena istilah nu tadi gelis bisa didandanan. Nasab bisa diperbaiki di keturunan urang we kahanap sing didik sing bener ku agama jeung lainna. Keun geus kaluhur nu bisa balikan deui. Leres nya. Jangan dipersoalkan. Harta heude moal pahili moal patukeun milik jeung rezeki. Nya ulah kacaritani. Alhamdulillah abdi mah putra teh nikah dipangmawakeun sagala. Beres nikah mayaran unggal bulan. Nauzubillah. Tetapi agama itu menjadi utama dalam kriteria orang berkeluarga. Karena tanpa agama harta tidak menjamin kebahagiaan. Cantik juga sama, banyak yang selingkuh karena kecantikan, karena kegantengan. Kurang apa karirnya, nasabnya, hartanya. Tapi kalau tidak punya agama, lemah imannya. Ada istilah rumput tetangga lebih cek saha eta teh. Dan geus ararapal geus ngalamannya, ieu mah memperkuat keyakinan pemahaman bahwa keluarga itu modal utamanya agama. Tanpa agama tidak akan terwujud kebahagiaan. Sanajan imanna bertingkat, mobilna berkilat, uangna berlipat, angger moal bahagia ari maca dina WA salaki kagoda ku budak SMA. Ya Bu, sare teu tibra, dahar moal mirasa. Da salaki 3 bulan teu balik wae. Sedangkan dalam pernikahan ada hak, ada kewajiban. Nah, ini yang harus paling penting. Kadang kita tahu, paham, hafal hak kita, tapi lupa kewajiban. Padahal ketika seorang sudah akad, sudah perjanjian untuk berkeluarga, ada hak, ada kewajiban. Yang paling sederhana, hak istri. Aduh, ieu ngabejan nikah ka kolot geus nararikah geus tahun-tahunnya teu naon deui murojaah ieu ngaranna ya. Murojaah. Hak istri itu menjadi kewajiban suami. Nya bisi suamina aya nu deui nikah deui kan jadi lebih kuat ya ilmuna. Hak istri menjadi kewajiban suami. Hak suami menjadi kewajiban suami. Ieu salah Bapak dangukeun. Da mung ieu urang luruskeun palebah dieu mah banyak kabeh kewajiban salaki. Memang dalam keluarga itu ketika seorang istri menikah terputus dengan keluarganya, wali yang menyerahkan kepada anak menantu untuk menikah, maka terlepas tanggung jawabnya. Tugas orang tua itu sampai menikahkan terlepas. Seorang perempuan maka semuanya akan jatuh kepada suami. Tidak akan lagi menanggung dosa-dosanya. Jadi anaknya harus dikawinkeun mah bebas tak kolotna teh. Geus merengaran ngadidik nganapkahan, nikahkeun merdeka, tidak akan ada tanggung jawab, tetapi jatuh kepada suami. Maka suami akan menjamin saya terima nikahnya dengan neng popon,
putra Bapak Wawan gitu kan. Dengan mas kawin 20 kg emas dan 20 ekor sapi dibayar tunai. Saya terima nikahnya, dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dari mulai akad tersebut jatuh kepada suami. Termasuk dosanya istri ditanggung oleh sing tarik, Bu. Dosana istri ditanggung suami. Kata kudunya kasalah kita. Di dunia nanggung nafkahna, di akhirat nanggung dosana. Salah kita di imah dicarekan dan kurang, di pagawean dicarekan kudunungan, di jalan dicarekan ku polisi dan ngalamun pohon di helm. Tetapi hebatnya suami, nah ini dia punya kunci, tidak akan pernah masuk surga seorang istri kecuali istri yang dapat ridho suami. Jadi kunci ridho Allah untuk seorang istri itu ada pada matak salaki urang kama mana mamawa kunci. Kunci ridho dibawa kama mana eta kunci. Sing bisa ngabujuk ridhona suami eta sebagai pintu surgana seorang istri. Memang semua aktivitas di rumah tangga itu kewajiban suami. Mencari nafkah kewajiban suami. Nyuci baju suami. Nyeseh rumah wadah sing tarik, Bu. Ngepel imah suami. Dengerin suami. Semua itu tugas suami. Tugas istri hanya satu, taat kepada suami. Maka cek salaki mah nyeseh mah nyangu mah ngepel. Dan tugas lagi hiji, taat kepada suami. Ketika seorang istri taat kepada perintah suami, itu adalah ibadahnya seorang istri. Aya di imah. Dan ciri istri yang soleha yang paling pertama mudah diidentifikasi, yakni membuat suaminya betah di rumah. Paros salaki urang teh, Pak betah teu di imah. Lamun betah geus meunang satu kriteria kita istri yang solehah. Tapi lamun salaki urang teu betah di imah, balik gawe jam 2 tepi ka imah jam 5, balik jam 4 datang jam 8, balik jam 6 datang jam 10, ditanya kenapa teu waka ka imah ngadaguan sare pamajikan. Udang kene mah lieu cerewet. Sok bangun jam bekel, jam paket, jam naon. Kitu mah datang geus sare jol-jol. Hudang ini digawe berarti tidak. Balik jam 2 da teu balik ka imah. Nyimpang we ka tempat mancing. Museup heula 3 jam. Duka. Hiji suami yang betah di rumah taros mun bisa mah balik jam 2 jam 10 geus aya di imah. Batur digawe cicing we salaki teh di imah betah henteu eta kriteria nu saleh. Batur digawe tara digawe salaki teh cicing saking kunya ka pamajikan. Nu penting mah kebutuhan terpenuhi. Bae teu digawe oge asal rekeningna we pinuh. Kan nu penting mah naon Bu? Tah dangukeun. Lain cek ustad, cek ibu. Ulah digawe we tuluy, ari digawe serius, ari gajihan heureui. Eta nu teu pikaresep teh alusna mah gawena mah heureui ngan gajihan. Kan salaki urang mah gawe unggal poe gajian sabulan sakali kan heureui ya. Kudu lama gawe sapoe gajian gawe sabulan sakali gajian unggal. Bisa kitu? Bisa. Ngan salah milih salaki we baheula. Da aya nu teu digawe tapi gajihan wae. Tapi aya nu digawe tara gajihan. Tah eta mah dibahas deui kana kabarokahan. Jadi agama yang paling utama. Ketika agamanya baik, maka akan terwujud keluarganya. Dan istri yang solehah itu yang mampu membuat suaminya bahagia. Ngarah adil. Suami yang terbaik mengingatkan adalah yang mampu membahagiakan istrinya. Suami yang terbaik itu yang mampu membahagiakan istri. Bahkan jarang nu naros. Mah tos bahagia acan, jarang. Da sieun jawabanna teh jeung geus apal jawabanna. Encan. Maka apa yang harus diperbaiki? Agamanya, tingkat ketakwaannya. Ya, kadang tidak sedikit dia menuntut hak lupa kewajiban. Apalagi yang jauh jaraknya. Ada sekarang sudah musim keluarga yang LDR
Apa LDR teh nya naonnya long distance relationship atau hubungan jarak jauh. Pamajikan di mana, salaki di mana. Padahal di situ ada hak dan kewajiban. Mungkin secara nafkah kebutuhan bisa ditransfer, tapi kebutuhan batin menyerek di daring, rek di download. Tak ieu nu ngaruksak keluarga teh ulah aya deui salaki di mana, pamajikan di mana. Ya, itu yang terjadi. Ya, di tethering, di download. Aduh, tidak bisa. Maka ketika seseorang memutuskan untuk menikah, dalam agama yang paling baik itu nafkah yang ada di sekitar kita. Nu deukeut jeung urang. Matak ararawet kolot baheula mah heuda ngahiji we ngarieu di dapur, di sumur, di kasur, di kebon babarengan kan. Kolot baheula mah. Ayeuna geus jarang. Tepikeun ka aya zaman kiwari punten lain di dieu berdukan di mana? Di belah ditu. Salaki datang, pamajikan ini. Aya eta teh salaki si pagi. Ya mah evaluasi, apakah seperti itu? Dan lupa bahwa tugas istri mah bukan kewajiban mencari nafkah. Maka itu menjadi tidak berkah. Boleh jadi rezeki salaki jadi saletik teh sabab salah memposisikan seorang istri. Kuduna mah salaki digawe kerja, istri rajin banyak berdoa. Salaki kasawa, istri ngagelar sajadah. Sehingga itu yang akan membuat keberkahan. Urang kan ada tiba pamajikan digawe, salakina ke main HP, balik HP, nauzubillah. Ini harus diluruskan. Punya hak dan punya kewajiban. Tapi mudah-mudahan kita dijauhkan dengan demikian. Maka kriteria yang pertama, istri yang soleh itu mampu membahagiakan. Yang kedua, dua cukup ya. Saling mengingatkan, membimbing di jalan Allah. Ini yang paling sulit, Bu. Saling mengingatkan, saling membimbing di jalan Allah. Kantos teu urang diemutan ku salaki urang atau ku pamajikan urang. Dinten ayeuna tos ngaos Quran acan. Jarang. Salah. Mimitian isuk mah tanya. Poe ayeuna geus maca Quran acan. Sabaraha aja. Dijawab, kumaha abdi we cek abah teh. Tah eta padahal itu menjadi kriteria keluarga yang akan bahagia. Taros ngaos Quran. Jika salaki urang poe ayeuna 5 waktu sabaraha waktu nu berjamaah. Jika perlu anterkeun ka masjid. Ku istri nu soleha mah salaki teh dianterkeun ka masjid bisa hese, titipkeun ka PDKM bisi bangoh. PDKM nitip salaki abdi. Ngara rumah tangga abdi barokah. Ieu salaki abdi tara daek salat berjamaah dianter ku abdi. Mun bisa tungguan. Hese keneh, lamun hese keneh kumaha tos pasien mau kena ku ibu salatna bareng di rumah. Karena istri yang solehah itu yang saling mengingatkan dalam ketaatan. Taros bisi netepan, taros bisi nelat-nelat keneh ibadah. Karena itu menjadi kunci keberkahan. Karena ketika ibadah iman lemah, loba gogoda jeung alasan. Subuh tunuh kaberangan, lohor di pagawean, asar di perjalanan, maghrib karek datang capek, isya kadang kasarean, dan we dilagukeun aya laguna salah deui. Ari ciri jalmi nu lemah iman kana ibadah osok loba alasan. Gitu kan banyak. Perkara dunia capek ke digawean, amal akhirat osok loba alasan. Salat subuh kaberangan babarengan, salat lohor di pagawean, salat asar di perjalanan, salat maghrib kacapean, datang waktu isya rek kaboboan. Lamun aya nu kitu teh berarti lemah iman. Anterkeun ku ibu, jajabkeun ku ibu ka masjid pakai sarung. Berarti eta ciri istri soleh. Mengingatkan di jalan Allah. Dua tapi kan istri.
Bikin suami 2, sami dari sekian banyak. 1, dia memikirkan tanggung jawab dunia akhirat. Dunyana kudu bagja, akhiratna kudu salamat. Kumaha lamun dunyana teu bagja, minimal akhiratna ulah dugikeun ka lupa diri dengan penderitaan dunia, oge poho bekal akhirat. Sabab sangsara susah dunia aya tungtungna. Pernikahan itu pada akhirnya akan ada perceraian. 2 makna cerai, 1 cerai mati, yang kedua cerai karena berpisah, talak. Meskipun itu dibolehkan tapi Allah tidak suka. Kan ada ibu ya yang janda cerai mati, ada janda cerai berpisah. Bahkan ayeuna mah aya nu anyar jahe cenah. Nah, janda heran. Wah, loba singkatan berkembang. Padahal janda mukur 2, janda ditinggal berpisah. Maka seorang suami yang baik itu dia akan mampu menyiapkan, memikirkan bukan hanya kehidupan yang sementara di dunia, memenuhi bajunya, pakaiannya, pangannya, mendidik istrinya, anaknya, dan kelak di akhirat. Gitu. Anu kedua, suami yang memperhatikan sumber nafkahnya. Ini yang paling penting. Terkadang lupa seorang istri bahwa suami itu tidak terputus hak kewajibannya terhadap keluarganya, ibu bapaknya termasuk kakak adiknya. Jadi ketika seorang suami memberi nafkah itu tidak 100% untuk istrinya. Satu pendapat mengatakan ya kalau kita hitung 1/3 berarti 30% itu untuk ayah dan ibunya. Kalau tidak ada untuk kakak adiknya, kalau tidak ada untuk pamannya, kakeknya. Jadi mun gaji 1 juta teh ulah dicokot kabeh 1 juta. 300.000 teh hak dulurna salaki. Maka dina warisan teh pamajika salaki mah dapat 2 bagian. Lah perempuan dapat 1 bagian. Karena kewajiban suami tidak terputus, beda dengan istri. Teu aya di hak, bahkan namun dicarek ku salaki tong datang ka indung ka ditu nurut keneh ka salaki, sudah terputus. Tapi seorang suami kade punten rek naros ari gaji dicokot kabeh. Muhun. Lamun dicana kabeh berarti moal barokah ibu. Ada hak ibu apa yang masih ada. Ada hak ayahnya. Kumaha tuh Pak Ustad karek apal ayeuna rapelkeun. Rumah tangga 20 tahun, hitung ta 20 tahun sugan meunang 200 juta bikeun jang haji atoheun geura. Eueuh nyendung jeung bapana, kal adina, kal lanceukna. Bahkan kalau bisa ingetin, Bapak AA mun manggilna AA mun Bapak, gaji teh 1 juta, ieu 300 bikeun ka keluarga. Maka Allah akan berikan keberkahan dari hartanya. Tapi kalau itu kita lupa, bahkan mun bisa salaki merete ngambek, wah moal barokah. Loba ge moal cukup. Saeutik pasti kurang. Tapi kalau itu kita tunaikan dalam hal pengelolaan harta dalam keluarga, dari mana caranya untuk apa, maka akan selamat. Bisi meureun teu pikeun ka ayeuna teh aya tapi asa kurang wae. Aya tapi asa teu cukup wae. Meureun aya harta anu lain hak urang kalah diambil ku urang. Matak emutan salaki urang teh. 30%-na 1/3-na itu hak untuk keluarga. Ridho ibu. Ya mah kudu dibejakeun cek agama. Lain cek Pak Ustad. Kumaha henteu atuh poho deui teu apal dihampura teu apal. Ayeuna geus dibere apal ngalah barokah mulai dari sekarang. Ti isuk mah bapak nanya mun 10 juta teh berarti bikeun sabaraha? 7 juta jang pamajikan, 3 juta jang kebutuhan keluarga. Ya, lain jang nguseup lain kan 3 juta mah. Kade lamun jang nguseup teh moal barokah mending kana kreatif teh. Kade pedaya dalilnya ti pangajian 30% jang bapak. Tek teh kana nguseupeun kan ada pertanggungjawaban harta, pengelolaan harta. Dari mana caranya, untuk apa digunakan. Kan eta malin urusan. Bahkan seorang istri yang solehah ketika melihat suami yang belum soleh, ujian dalam keluarga, itu bukan urusannya. Urusan dia dengan Tuhannya. Tapi tetap kita harus menjadi istri yang baik. Begitupun suami ketika memiliki istri yang belum soleha, itu bukan urusan kita. Kita cukup mendidiknya, mendakwahkannya semampuan kita. Kalaupun tidak mampu dirubah, cukup Allah yang nanti akan memberikan balasannya. Sanajan ke salaki nu mempertanggungjawab ke dosa pamajikan, salaki teh bakal
punya pembelaan. Pamajikan kumaha kudu dibela teh. Ari teu taat maka sakit. Moal aya pembelaan. Maka ini menjadi sebuah pemahaman bagi kita bahwa menikah diatur oleh agama. Dan menikah ada syarat dan rukun. Bahwa menikah ada hikmahnya. Ya. Jadi malaikat itu tetap mencatat. Apalagi kita yang paling harus ditekankan punten. Budak geus, remaja geus, dewasa pemuda geus, keluarga geus, boga budak geus, incu geus. Kolot ayeuna keur maju, berarti tinggal naon encan, tah tinggal eta disiapkeun. Jadi lamun ayeuna geus kolot teu boga gawe, bae teu kudu bingung teu stres dan keke maot teu kudu boga gawe. Nu maraot mah teu digararawe teu, mata kene cara ricing di imah diajar latihan. Tah. Dan ngeskolot mah naon deui ngalamar ka pabrik moal ditarima. Tinggal semakin bertambah usia hakikat jatah hidup berkurang, semakin memperbaiki sisa hidup. Orang baik bukan berarti orang yang tidak punya salah. Nabi Adam lagi pernah di surga salah, langsung taubat. Nabi Adam di surga dosana hiji, memakan buah khuldi, keluar ukhruj minal jannah. Urang mah di dunya dosa unggal poe, hayang asup kan teu masuk. Kecuali kasih sayang rahmat Allah. Mudah-mudahan ku pangaosan kieu tidak merasa diri sudah hebat ibadahnya, tapi kita terus belajar ibadah. Sabab dina hadis qudsi, orang yang beruntung itu ya yang husnul khotimah. Sedangkan syarat husnul khotimah itu bagaimana kebiasaan. Nah, ini yang harus kita takuti sebetulnya. Orang ahli taat Allah akan wafatkan dalam ketaatan. Orang ahli maksiat Allah akan wafatkan dalam kemaksiatan. Ini yang paling takut. Resepna teh nguseup, maotna teh keur nguseup. Ada batur balik dor gelap hujan, nguseup we budak ka bentar gelap. Innalillahi. Maotna teh keur nguseup. Eta teh ditanya teh ku malaikat teh, "Man rabbuka?" Jawabanna teh keur nguseup. Mana opan meureunnya? Tidak ya. Kumaha kebiasaan. Ya aya cerita. Ari cerita mah sanes dalil. Tapi ambil hikmah. Ibu ayat cerita. Ayat jalmi kahujanan. Ngiuhan ku daun cau. Ngaliwatan makam pajaratan. Aya nu keur ngagali kuburan ku sabab hujan areureun we. Ngaliuhan. Eta nu ngaliwat mawa naon? Cau daun pisang. Kala beuki hujan ningali lubang aya kuburan nah asup we manehna teh dahayang ieu blus dieu. Ari keur asup ka jero na kuburan tekung silila dan geus sarepi datang malaikat nanya man rabbuka cenah gajreng tahu punten abi mah can maot masih ngiuhan cenah ngiring-ngiuhan punten Bu tong dianggap serius ya tapi ambil hikmahnya nanti ya ceritanya man rabbuka cek malaikat cek anjeunna aduh punten beureum rewas ka jeung abi mah ngiring-ngiuhan. Seminggu kemudian maut bener. Nah, ya kudu perhatian. Kan maut bisa kasawa ya. Penting orang ngadoa dalam keadaan baik husnul khotimah. Dari latih di dunia gerek. Nah, da kitu-kitu keneh ti Senin Salasa Rebo Kamis tuh, rate ngadagoana mana tuh. Geus lapar wareg kitu we, ngabaso deui jeblak deui kitu we. Kayak datang malaikat Israel. Urang kudu semakin siap Ibu ya. Bener kan? Mingguna maut samingguna teh dikubur. Asli teman-teman. Ngan geus dikubur 7 langkah yang mengantarkan sudah pergi dalam satu riwayat kan malaikat bertanya. Ieu mah eueuh nu nanya. Geus sapoe eueuh nu nanya. Saminggu eueuh awan teh kukulilingan meureun ngajara kubur. Tepikeun ka eta anjeunna nanya. Wahai malaikat mana belum ditanya. Gagal siapa tuh dengan geus katalar. Allahu Rabbi. Waduh, pertanyaan eta teh geus katalar saya. Tapi apa jawab malaikat? Moal ditanya cenah kamari ge ngiuhan sieun ngepre. Ambil hikmah dari kita. Bukan mati yang harus kita takuti, tetapi apa yang sudah kita persiapkan. Karena mati itu pasti. Tetapi kita tidak pernah tahu kapan di mana dalam kondisi apa dan bukan tua syarat mati. Bisa wae. Ibu ti heula ase paneuri bisa kan? Atau ase paneuri ibu ti heula kan bisa. Asa salah. Didoakeun sing panjang umur. Dina kataatan hiji waktos kembali ke Allah dalam keadaan taat husnul khotimah terlepas dari kehilapan kealpaan dosa selalu ada
Ka masjid wae ge urang teh bari nyieun dosa ka masjid. Bari nyieun dosa. Calikna karpet, raosna punya. Saha anu ngaberesan pas karpet. Sok inget ka Pak Asep. Dosa eta teh. Tadi ke tanpa Asep. Salat berjamaah heunah ngajajar. Teu pernah mikiran di masjid seungit. Dosa teh. Komo init ngaji getol. Tapi sok bari nitah ka salaki dosa eta teh. Pak, mama ngaos heula. Eta punten jemuran bisi hujan. Geus kitu teh WA sakantenan we nyangu cenah ngarangke euih langsung tuang. Nyangu salakina teh. Asupkeun kana Magicom abong salaki, asupkeun dicolokeun teh. Dosa deui. Janten kembali Ibu. Mengingatkan dengan apa yang disampaikan dalam keluarga mewujudkan kebahagiaan dunia dan semoga kebahagiaan juga untuk di akhirat. Amin. Tetapi persiapan bagi kita adalah istri kita, suami kita titipan Allah. Karena itu harta yang harus kita jaga, harus kita rawat. Jangan pernah menyakitinya, apalagi menyia-nyiakannya karena bisa marah yang menitipkan. Jadi lamun urang nyia-nyiakeun ka pamajikan sarua eta teh teu berterima kasih ka Allah. Lamun urang teu bersyukur ka salaki urang, ngaharekeun ibu ka salaki urang, sarua jeung teu menerimakeun karena titipan Allah. Jadi lamun assalamualaikum ka bumi teh apa salaki geuwat, buka pantok. Ulah pedah apal sorana eta salaki diantepkeun. Assalamualaikum. Wah eta mah bapakna. Assalamualaikum. Teu dijawab. Beda jeung tukang paket datang. Paket itu salam dah langsung lupa eta. Evaluasi ibunya. Matak salaki nu pinter mah asup ka imah teh paket tah datang. Ari pas datang, salah. Eta teh di mana-mana Bu, tiap poe teh kana paketnya. Teu nanaon ari aya artosna mah, ngan tetep kudu izin suami. Kade hal kecil dalam keluarga bisa menjadi hal besar, masalah besar gara-gara meuli paket teu diizinan ku salaki moal barokah. Jatah nafkah anu kudu sabulaneun kan beak saminggueun. Da meuli piring salah ngeklik kalah 12 kali. Datang we 13 losin, meulina mah salosin pedah promo 11 senanya. Anu 30 jadi 25, jadi 20.000, ari ngeklik mah 12 nya datang 12 losin. Tapi ku agama mah beres. Masalah eta teh datang piring dijauh ku agama naon sodakohkeun we. Bagikeun ka tetangga hiji beres. Terus punya ku agama, tapi ku nafsu ngamaknya cek bapana teh meuli bias. Dah haroe piring tah cenah. Maka kita wujudkan keluarga kita menjadi baiti jannati dengan memprioritaskan agama. Dua hal yang tadi, istri harus selalu membahagiakan suami, betah di rumah, membimbing, mengingatkan untuk datang ke masjid. Bapana enggal ke masjid, mumpung bisa init sorangan. Sok bisi kumama dititah tatangga ngagotong bapak ke masjid ke babarengan. Tah gitu. Mumpung bisa sorangan, init ke masjid sorangan. Sancan ke diantar ke masjid. Bapana maca Quran, mamahna maca Quran di imah yuk bareng. Sancan ke anak urang maraca Quran jang urang. Eta ge mun bari saeun macana meureun. Tuh, Pak. Kecil, mudah-mudahan ketawa kita, muhasabah untuk diri kita. Pulang ke rumah benernya keun bae imah sakieu oge. Dan nu penting mah bekal ibadahna. Teu kudu salah, teu kudu sirik, teu kudu iri. Karek boga motor, boga mobil, karek boga iman teu pati alus teu nanaon. Hayang alus mah ka syuhada we tinggal ieu bangunan gede kieu. Da monog ge itikaf moal dicarek ku PDKM. Ieu bangunan yang paling luar biasa. Tapi kadang orang lupa diberi nikmat rumah gede. Leungit ka masjid teh padahal eta imah bakal ditinggalkeun. Keur mah imahna leutik. Hasalih ka masjid, cilaka dunya, cilaka akhirat. Ibu, laras Bu? Maka ini menjadi motivasi bagi kita untuk mempersiapkan hidup kita yang tidak pernah tahu kita akan dipanggil kapan. Beres kabeh ku eta mah orang cerdas. Ternyata bukan yang pendidikannya tinggi, bukan yang S3 doktor, bukan.
Yang cerdas itu yang mempersiapkan bekal terbaik untuk kehidupan yang abadi akhirat. Poe tadi sodako sabaraha. Poe tadi sholat telat atau pintu, terlepas khusyuk dan yang lainnya. Poe tadi kebaikan apa yang dilakukan. Karena poe tadi mual terulang kembali. Arek isu poe masih rahasia isu. Maka ini menjadi bekal bagi kita. Semakin cerdas, semakin berkeluarga, semakin lama budak urang. Kan laun-laun mah dibarawanya ku anakna, ku salakina dinikahkeun. Da balas dendam urang ge baheula kan kitu. Mata tong nyarekan kami nantu teh. Da eta teh karma meureun urang ge baheula diurus ku kolotna dibawa ku salaki urang. Ayeuna anak urang yang ngurus di leuletik geus gede kan dibawa ku salakina. Maka ini menunjukkan dunia tidak ada yang abadi. Sapertos urang ngaos ayeuna moal abadi. Sakedeung-deung entosan. Setengah salapan dalam sakedap teuing sok diemutan ku Pak Haji teh. Pak Ustaz tong sakedap teuing seneng ngaos teh lebar di perjalanan. Ieu tos 30 menit langkung 40 menit cekak. Mudah-mudahan apa yang tadi disampaikan poinnya Ibu, keluarga itu adalah ibadah panjangna. Jangan pernah disia-siakan. Semua waktu yang kita lewati ibadah. Suami kita ladang ibadah kita. Mumpung boga salaki pakai teh manfaatkeun ibadah. Istri pun sama. Itu ladang ibadah kita Bapak. Istri kita mumpung aya pakai kanggo ibadah. Maknanya luas Ibunya. Saling membahagiakan, saling mendoakan. Membuat senyum itu ibadah. Ibu, memang berat dan itu sulit. Kalau baheula hal kecil teh naon mere cainya hal kecil. Kalau budaya itu sudah tidak ada, jangan berharap ada keberkahan dalam keluarga. Bisi mama yang cai nyokot sorangan boga leungeun eta lain keluarga. Lain rumah tangga, eta rumah duka. Ya. Ngan lamun salaki yang terbaik tidak pernah memberi setelah diminta. Gitu Bu. Jadi lamun mere nafkah teh ulah ngadaguan dimenta. Dia mah ngemutan ka dirinya lira. Tapi geus sadar tanggal sabaraha boga rezeki, boga gaji, geuwat piheula. Mun bisa mah leuwihan atuh teh Bu. Dangukeun Bapak. Suami yang terbaik seperti itu, ieu mah dipenta ka karamere. Ieu rek balanja eueuh cenah. Ari ngusup aya. Tekan ngusup wae. Ari jangan lupa aya. Kana ngusup. Tos tok lami teh kaos teh. Ibu suami itu memberikan karena semakin besar yang diberikan semakin bisa memenuhi akan semakin berkah. Karena tidak ada suami yang sukses kecuali di belakang suami itu ada doa istri yang banyak, Bu. Tidak ada suami yang sukses dari segi ekonomi, dari segi sosial, dari segi karya, dari segi budaya, namun berpakaian, udah benar salaki pakaian halus kan ku pamajikan. Sok dibahas. Namun salaki gini kan pamajikan ya nyeuseun naon beber. Tidak ada yang suami sukses kecuali di belakangnya ada banyak doa istri. Jadi doa istrina teh loba. Mata lamun hayang semakin sukses kudu loba doa. Salah kesimpulan. Doana yang banyak bukan nyari mampu adil mah fake tos. Allahu akbar. Tos ibuna doakeun salaki urang sing saroleh. Panjang yuswa, berkah milik rezekina, bisa menjadi imam muttaqi. Oge sami doakeun istri urang sing soleha, taat patuh kanu janten salaki. Kan ulah tepikeun ka aya niat ganti salaki. Langsung dicabut tatekot barokah. Kade teu bisa. Dibanding-banding salaki tatangga da salaki urang lain salaki ta. Ulah eta teh panyakit hate. Seorang istri yang durhaka pada suami. Da hatena anu sakit mah yang baik pun tidak akan terlihat baik. Da hatena nu gering, hatena nu sakit. Contohna aya bapak-bapak jeung budak naik mawa kuda, dituntun kudana ceuk nu hatena kotor. Dasar teu bisa ngamanfaatkeun lain numpak kuda capek-capek. Beres Bu. Padahal mah hak-hak nu boga kuda nya rek dituntun rek kumaha ge. Kadengen
ditumpakan rek ku bapana, dituntun ku anakna. Cek nu hatena kotor, dasar bapak teu tahu diri. Anak kita nuntun kuda, bapana ngeunah numpak kuda. Kadenge ku bapana tukeran jang, budakna numpak, bapana nuntun. Cek nu hatena panyakitan. Dasar budak kawalat cenah kolot kita nuntun kuda. Manehna kalah numpak. Kadangu naik dua nama. Dasar anak jeung kolot tidak berperi kebinatangan. Kuda ditaekan kuduaan. Kadenge da eta mah ditanggung kudana. Digotong kudana ku anak jeung bapa. Da hatena kotor, dasar geus lalieur cenah anak jeung bapa teh. Kuda lain itu. Jadi di hati yang tidak baik itu tidak akan pernah kelihatan kebaikan. Maka lamun aya pamajikan ngagorengkeun salaki kotor hatena teh. Salaki ngagorengkeun pamajikan kotor hatena teh. Hati yang baik yang bersih seburuk apapun istri suami kita mereka adalah titipan Allah. Ya minimal atunya heuda urang geus dipersatukeun ku akad. Saya terima nikahnya berarti diterima kabehanana eta teh. Rek hadena, rek gorengna, cerewetna, jeung gede wadulna sarua eta. Tarimakeun salaki urang gede. Waduh. Laras Bu. Eta mah nyariosan. Da eueuh salaki nu jujur 100% eueuh. Taroskeun ka bapa. Bu, teu aya, pasti pernah aya bohong. Tah dangukeun. Tapi suami berbohong itu ada baiknya. Lamun jujur kabeh ibu moal tenang hirup ibu. Lamun jujur moal tenang. Maka sebetulnya ada hikmah di balik itu. Sok mun salaki jujur taros tah hoyong nikah deui. Hoyong tuh udah moal. Bari ke ngalamda spontan. Moal matak teu jujur. Kalah narikon hoyong. Tos banyak. Jadi insyaallah apa yang disampaikan hari ini tentang bab munakahat mengingatkan lagi hukum nikah, fungsi nikah. Mudah-mudahan Allah menjaga keluarga kita menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Putranya soleh-soleh, rezekinya berkah dan mengakhiri hidup husnul khatimah. Sakitu pangintennya nu tiasa kadugikeun mudah-mudahan ageng manfaat. Hapunten teu sim kuring nadapi duana sim kuring sing sehat walafiat ibu. Wabil khusus kapun guru ngemutan wae pami jadwal insyaallah pami sehatnya saya waktos pasti nyempatkeun tos niat sanes bade ngawurukan ieu mah ngemutan cepil pangcangketna sing aya kamanfaatanna ilmuna. Usini wa iyyakum bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.